Lahir na pasantren ieu Pak 1873. Jenten ditetos 5 generasi tahun 70-an, 80, 80, 2000, 2010 jeung 2020. Kanggo kesinambungan ieu pasantren sajabi kegiatan ngadirikeun lembaga-lembaga nu tos aya oge ditambihan. Insyaallah kesinambungan pantos macam panjang. Kuayana kegiatan atau napi acara haol ngaraos bingah anu teu aya hinggana. Janten urang masih kena emut ka guru urang. Upami sim kuring muka ngaguar sejarah. Sim kuring masantren di dia tahun 75-76. Enten 2 tahun, tahun 75, 76. Eta mah ngaos kitab. Ngan teu putus. Teu putus. Margina upami disebatkeun ku bahasa ayeuna, guru spiritual sim kuring mun teh disebutkeun bisa hirup saperti ayeuna, nyaeta pun pamah. Pun pamah. Sim kuring mah sagala doa nu dipasihkeun ku pun pamah termasuk robana atina fi dunya hasanah ku pun pamah diijazahkeun. Kitu nya eta disebut guru spiritual sim kuring. Mudah-mudahan perjuangan ajeunana si ngocor kalambak jah kalayan hiji pada melang mau ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sami di alam barzahna ayeuna rahmat oge mangfirahna Allah Subhanahu wa taala. Diayakeun alumni teh nya eta supaya henteu poho kana tempat asal ngaji sorangan. Mudah-mudahan palawargi sadaya ku ayana di dieu ayeuna nu ngawitan tos aya himpunan alumni nya alhamdulillah sim kuring ka ketua alumni sareng reng-renganana ngasongkeun nami teh Hamidah asa lepas gitu lamun miftahul huda 2 Hamidu himpunan alumni miftahul huda 2 Bayasari di dieu miftahul saadah. Ya aku singkurnya diasongkan kumahamu namina Hamidah. Hamidah teh hana himpunan anak alumni nyakmina miftahu saadah teh tos gaduh wadah yu miftahu saadah teh nami alumni nate alumni naon Hamidah.